Eta ulah sok ngabaikeun ka obat-obat leutik, obat-obat warung. Ingat kulai hima alal hak lain dongeng fiktif. Bener dia ulama kula bahasa Banjar di Banjar. Pan macul di Banjar teh. Macul haju ieu ka pacul. Meren wiridan na poho hari tetah. Teurak. Waduh, bacocor cakurang dieu. Getih atuh di ditu biasa diobatan segala geus-geus. Lah, sapira kena pacul kan seeti congo pacul. Tapi ternyata meureunanan besi mah kan ka lain deui. Nah, kabeh dina terus gedean di pondok eta bengkak. Menang ngerenan bangsa saminu nyari bengkak baliklah balik ke dia balik bebeja ke abah ke ibu kita ke dokter baik jenak ke dokter ke Tangerang dokter sesuatu kalau rupa tecage dokter dei dokter tecage musuh kompres musuh kalau pindah dokter nggak gedean ye rek aya kana dokter Kamal ka dokter Kamal di kulit teh coba ini mah harus dipotong gitu. Sial hidup berobat dipotong sakate teh geus ketika teh waduh mangkana pemuda kene besi ka yang ka awewe kenyanan deuleuk kurang hiji aya di indung oh siapa sok ka mana bae pikiran teh aduh aing kudu dipotong jempol masyaallah. Balik ke iman teh hari tak kira bakal lagi dipotongnya ke dokter dokter Kamal entahlah udah balik ke dia terus ditanya deh ku abah juga ibu kudu dipotong cina bu nanaonang segingin tuh bisa motong gitu dok ibu itu guys ada ke ibu derawatannya guys guys pokoknya mah marut koneng koneng ibu almarhumah masya Allah koneng terus di bawangan saya tiku asal aduh ibu adik digoreng merenan diuyahan diaduk-aduk kolot bela ya tak pakai daun cau giginya ngetala tatakanan nanti daun cau kulit tuh ulah dipiring sarat meren set guys, mana menjadi di hela di non di bubui, di bubunya saya bubui. Di auto datang ke asak, asak, pula di dia di dapur gedeng, mesti daya terupaya. Mana menjadi nak, guys, bu panas kena ulah lo bawa omong. Ibu dokter Zia cakena dari lalagaan ku dokter itu mesti bisa ku ibu baik aja langsung di talian ku nyana yes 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 ku mah nyut-nyutan kalau mau ngomong ya bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni a'udzubika minal khubuts wal khaba'ith lalagaan lu sok lalagaan man ibu kula mah itu. Yes, jadi tepak ku jeung yes, yes. Masya Allah alal haq. Udang subuh. Eueuh nyeri barang dibuka coplok teh nyeri. Nyerina teh coplok sorangan, betus coplok bae. Ya Allah ya Rabbi Maha Kawasa Allah. Mendak dipraktekeun ku kula ta eta teh aya jelema geus nyeri induk dipotong ulah. Nurutan ibu kula ge. Ayo gua makan koneng. Nah, di koneng uyahan. Terus kan eta naon gara-gara bawangan. Anu doana Allahumma inni a'udzubika min al-khubuth. Geus sabar urang ya alal hak geus sabar urang nu leuk dipotong panyakitna hampir serupa kos kitu lah cala lagi. Aya nu menta ka Haji Pendi. Sarua praktek sama kos kitu. Paeh. Lain nggak gede aja, pae, hampir jengnya nana.
Ya Allah, tak ibu buat tarekah di kolot seperti eta. Jadi ulah ngabaikeun urang ka dokter, ka dokter ya boleh, ka dokter kan geus bisa. Tak menyagerkeun mah Allah tadi kata. Nah, ingat aya jelema bisul di dieu baheula bisul gede geus dibirit. Salat ke pandeula mah sok lobakan haju ambay-ambayan teh kitu tah. Baheula mah jalo bae tapi penyakit bisulnya. Teu merata eta bisul. Baheula mah jeung koreng, penyakit anu merata di masyarakat, koreng jeung bisul. Ya Allah, tilu jeung cule. Maksudna eta baheula mah kunaon bae eta? Penyakit teh bener-bener kabehan jarana. Jeung asal isuk-isuk bae atuh nerepakan eta laleur. Atau eta cokot teh naspro dikitukeun pan naspro doang baheula mah tuh. Obatna teh naspro bae nanaon ge batuk naspro, koreng naspro. Naspro kuari aya kitu teh eta naspro. Gitu ke asal isuk-isuk diperlukeun naspro. Weh. Eta ieu dieu gede. Bisul bungkul teh gede. Geus ka dokter geus ka mana teh cager teh ka Abah. Oh, kalau saya ira, pas jumpa tu gampang je kabat. Lain gampang gengis ke dokter-dokter katanya. Atu dokter mana kau mual misal? Ayo, abah kata tangkal awi kadi jatah. Ayah tu hejo-hejo teh dihanda pentangkal awi teh tah. Sok anu bawa kos lukut teh, tapi ayah daunan gitu tah. Coba cokot tu, boleh dah lubain tu kan ini. Gesek-gesek kau abah. Sot, nongeng. Waploh kadi. Nah, siap balik kali itu ulah kena coplok. Dikitukeun teh hees beren di imah. Masyaallah, eta barang hudang plong bae. Eueuh nyerina dicabut ka laluan. Kalau goreng nyaho kula tetangkal eta di handapeun tangkal awi teh teh anu naon ngaranna baheula mah nyaho eta. Eta paranti bisul. Masyaallah. Lamun ku pandan tiis, bisul di pandanan tiis, ngan tecoplok, tiis doang. Tiis, lamun ku korong, korong. Korong, tanya aja, kakara klik bisul di korongan, nyana gregetin dan ke korong. Ayah tareka bahwa takut gitu, tapi lamun dek, kakara klik bisul di korongan, coba ke. Sia-sia kuaing di korongan sia. Eta cager. Cager eta tareka kolot asal meme kan mentis melentis eta mungun jasa eta ka korong. Ya Allah, ya Rabbi, itu kudu jaho eta tareka baheula. Tuh mandak ca kolot teh. Ini geus jamang bebeja geus gede. Emang mana? Kekarak bebeja korongan ge mal jadi. Eta kolot baheula eta. Asal di korongan, asal ndek jadi.